penting tak adab-adaban. Cek pepatah ulama nu tadi, tata krama akhlak kudu diibaratkan seperti tipu, ilmu mah seperti uyah. Jadi al-adabu fauqal ilmi, adab-adaban tata krama itu di atas ilmu. Soalnya tadi ilmu tanpa tata krama bakal numbuhkeun katakaburan jeung kasombongan. Maka tujuan hikmah utama Kanjeng Rasul diutus ke alam dunia li utammima makarimal akhlak, pikeun nyampurnakeun akhlak, lain pikeun minterkeun umat sanes, tapi judulna li utammima makarimal akhlak. Kuhasa kitu santri salah satu cara ngeusi ieu kamerdekaan lakukeun kebiasaan nu sae mengpeung urang di pesantren, sabab kebiasaan di pesantren itu bakal kabawa balik di imah. Lamun di pesantren kebiasaan sare jeung sare, maka datang ke imah oge urang rumah tangga jadi tukang sare. Lamun di pesantren urang kebiasaan jorok, tara mandi, tara nyusuhan, tara merhatikeun kebersihan awak jeung lingkungan imah, maka datang balik ka imah sarua we babi buru pakaian di mana wae di imah teh, sampah berserakan di imah, wawadahan di dapur kalotor, teu daek murah giru bebersih. Itu karena kebiasaan di pesantren jorok. Lamun di pesantren urang kedul berat bujur, diajak bebersih kerja bakti tara daek, dititah ku guru tara minas, maka eta kebiasaan bakal kabawa balik ka imah. Ketika di imah oge diajak gotong royong jeung warga masyarakat tara daek dengan alasan pan kuring mah ajengan mah cukup ngumumkeun dina sapeker, hayu urang bersih jalan, hayu urang sodaqoh gitu, tapi ajenganna korek, tapi urang jadi ajenganana tara daek bersih ka jalan. Nah itu contoh yang tidak baik. Itu akibat tina kebiasaan di pesantren anu kedul. Maka abi ngadoktrin di kasararea mengpeung urang di pesantren leungitkeun adat istiadat awal di imah. Ulah ngaku saya anak ajengan, saya punya pesantren, saya anak pejabat, saya anak orang kaya. Datang ke pesantren Al-Hikmah tidak melihat latar belakang Anda sebagai anak siapa. Rek anak ajengan ke, rek anak buaya, rek anak orang, rek anak naon geus sarua di pesantren mah. Ya. Kabeh santri Al-Hikmah wajib ngarobah adat, ngarobah sikap anu awam ti imah ketika di pesantren, robah paksakeun. Nu biasa kedul cinta nginas, nu biasa jorok di imah ulah jorok di pesantren. Karena apapun kebiasaan di pesantren bakal kabawa balik tepi ka imah. Kada eta itu lain omong kosong, tapi memang secara turun-temurun didikan guru-guru seperti itu ngadidik ka para santri-santri. Maka sakali deui hal anu paling penting di pesantren bangun jiwa akhlak anu sae. Urang sok nguping Garuda teh lain ngaran manuk. Da teu aya burung Garuda. Aya ge burung garejra, manuk piit aya oge. Manuk tikukur teu aya burung Garuda. Burung Garuda teh beunang saha? Sunan Kalijaga. Naon moto nu dibangun dina eta burung Garuda? Galilah ruh dalam dada. Maka bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, gitu kan? Jiwana heula. Lamun badanna didoktrin ilmu pengetahuan, sementara ruhani itu dibangun naon? Keimanan jeung akhlak, supaya tumbuh katawaduan jeung kasubangetan. Naon sapadna palsafah Garuda nu ditanamkeun ku Sunan Kalijaga, make jeung galilah ruh dalam dada. Sabab moal aya kasumangetan urang belajar,
moal boga cita-cita anu luhur ke masa depan urang, lamun teu aya dasar fondasi keyakinan dina jiwa urang, dina hati urang. Maka di pesantren langkah pertama nu diajarkeun al-aqidah, keyakinan urang ka Allah Subhanahu wa taala, bahwa namina pinter, namina bodoh, namina hirup jeung paena jelema jeung makhluk lain itu diatur ku Allah. Kade santri tong leutik hate pedah bapa geus maot, santri ulah pondok harapan pedah indung bapa cerai, rek saha urang ngabiayaan. Selama santri can tumbuh keyakinan bahwa urang bakal hirup sabab ku Allah di rizkian, lain ku kolot urang, lain ku indung urang, tapi nu ngarizkian urang adalah Allah Subhanahu wa taala. Satungtung can yakin dina hate keyakinan eta, maka urang masih can jadi santri anu sajati. Santri anu sajati boga keyakinan nyata tina falsafah Garuda, galilah ruh dina dada urang. Maka santri teu meunang leutik hate, teu meunang pesimis. Kade walaupun bapak urang maot, indung urang maot, walaupun bapak urang cerai, walaupun orang tua ka urang jang eureun we mas santren teh, bapak geus teu kuat usaha, bapak geus teu bisa ngabiayaan anjeun ngabekalan ka pasantren. Kade urang tong pondok harapan, justru ketika tumbuh aya bahasa kitu ti orang tua, urang terus semakin kuat keyakinan ngabuktikeun bahwa nu ngahirupkeun urang, nu mere rezeki ka urang lain bapa, lain ibu, tapi Allah Subhanahu wa taala. Buktikeun ke urang. Moal aya santri kalaparan najan ti imah teu bawa bekal. Tah, tina keyakinan eta tumbuhkeun cita-cita anu kuat. Indonesia bisa merdeka kulantaran para ulama ngadoktrin ka santri jeung masyarakatna supaya tumbuh keyakinan ka Allah bahwa urang bakal mampu merdeka ngarebut ti penjajahan asal aya kakompakan jeung persatuan. Manjada wajada. Sadaya ulama Indonesia tiap tahun berangkat haji ka Mekah, tujuan naon? Tepang sareng Syekh Nawawi Banten. Ku Syekh Nawawi Banten didoktrin sadaya ulama Indonesia pikeun naon? Supaya ulah eleh geleng, ulah eureun sumanget memperjuangkan kemerdekaan. Mata Syekh Nawawi itu pelopor kebangkitan kesadaran nasional kaum santri jeung ulama. Sebab Syekh Nawawi nu ngadoktrin najan anjeunna mukim di Mekah, anjeunna tiap tahun tepang jeung para ulama anu ibadah haji ka Mekah. Anjeunna nu ngadoktrin para santri jeung para ulama sangkan terus ngadorong ngamotivasi ka masyarakat sangkan memperjuangkan ieu kemerdekaan. Nu terakhir, kemerdekaan diumumkan ku Bapak Soekarno 17 Agustus 1845 bertepatan jeung dinten Jumat Legi 8 Ramadan 1364 Hijriah, itu berdasarkan hasil fatwa ti para ulama. Soekarno pernah diculik ku para pemuda, tapi dikucilkeun ka Rengas Dengklok Karawang, sampai diancam dipaehan Soekarno ku para pemuda. Naon tujuan pemuda menculik Soekarno? Karena hoyong pengumuman kemerdekaan lebih awal di tanggal 17 Agustus. Hoyong nate tanggal 11, tanggal 10. Kumaha Soekarno ngawal jawabna? Lebih baik saya mati di tangan kalian hai pemuda daripada saya taat karena fatwa di para ulama. Sabab para ulama nu disumpingan ku Soekarno sadayana memberikan fatwa pengumuman kemerdekaan kudu tanggal 17 Agustus dinten Jumat 8 Ramadan. Saha anu disumpingan ku Soekarno sebelum mengumumkan? Pertama, Kiai Musa. Ada ya, aya di sejarahna moal aya dina buku pelajaran sekolah. Soekarno pertama sumping ka Kiai Musa anu aya di Sukanegara Cianjur. Nu kadua sumping ka Kiai Haji Abdul Mukti, tokoh Muhammadiyah di Madiun.
Nu katilu sumping ka Kiai Haji Hasyim Asy'ari di Jombang, Jawa Timur. Nu kaopat sumping ka Bapak Sosro Kartono lanceukna Raden Ajeng Kartini di Bandung Jalan Punggur. Nu terakhir sowan ka Habib Ali Kuitang Jakarta. Sadaya nu lima ulama ieu ulama kasab, ulama anu tiasa mandang kana perkara nu bakal datang, tiasa apal kana perkara gaib jeung cara Allahul Mahfuz. Sadaya ulama nu lima sadaya sami bahwa ngumumkeun kemerdekaan kudu tanggal 17 Agustus 1845 salapan legi 9 Ramadan 1324. Lamun teu diumumkeun 17 Agustus 1845 maka kemungkinan urang bangsa Indonesia baru bisa merdeka 300 tahun nu bakal datang. Maka kaum harita Soekarno tetuhu karena instruksi ulama kemungkinan urang ayeuna masih kena aya dina penjajahan Belanda Jepang. Sabab baru 300 tahun nu bakal datang Indonesia bisa menikmati kemerdekaan. Kitu saur para ulama nu lima ieu. Mata urang kedah bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Mata dina bahasa dengan berkat rahmat Allah dengan diiringi keinginan luhur. Jadi dipayunkeun rahmat Allah, baru rahmat Allah dibarengan jeung cita-cita semangat anu kuat bangsa Indonesia hayang meraih kemerdekaan. Gitu. Lamun teu aya rahmat Allah, urang detik ayeuna masih kene can merdeka. Berarti urang moal bisa masantren boro-boro, moal bisa sakola boro-boro. Sabab sakola baru aya tahun 1800 hiji Masehi sakola. Itu pun buatan Belanda. Tujuan Belanda ngabangun sakola lain keur minterkeun jelema, tapi sangkan umat Islam jadi manusia modern. Itu tujuannya. Naon maksudnya manusia modern? Manusia modern adalah manusia anti Tuhan. Manusia anu teu percaya karena perkara-perkara gaib. Itu Belanda tujuan ngadirikeun sakola zaman harita. Supaya naon? Supaya umat Islam lemah semangat patriotismena, supaya umat Islam lemah semangat merebut kemerdekaan di bangsa Belanda. Maka orang bersyukur hanya pendidikan pesantren anu dianggap, anu dipercaya masih mampu ngadoktrin santri-santrina jadi generasi jeung pejuang-pejuang hebat sebagai generasi penerus para ulama jeung santri. Eta peden anu prayogi lugikeun kuaha kasadayana sakaya deui ngajak kasadayana para santri-santriya hayu urang semangat eusi ieu kemerdekaan ku cara naon urang tong eureun-eureun memperkaya diri dengan keilmuan bari dihiasi dengan akhlak anu sae. Percuma urang luhur ku ilmu lamun teu dibarengan ku adab-adaban. Nu paling utama tata krama. Maka insyaallah ilmu walaupun hanya sebagai uyah ala kadarna, tapi adab-adaban kudu ibarat seperti tepung dina pada kadarna harus lebih banyak. Supaya naon? Supaya teu pangset, supaya hirup urang teu omset, supaya hirup urang senantiasa tahu diri, teu poho kana purwadaksi, oge sangkan urang selalu jadi manusia anu bersyukur. Bersyukur ka sesama manusia anu berjasa kana wujudna urang, nu berjasa ngelmuan ka urang, oge nu berjasa jadi wasilah urang jadi manusia anu terhormat. Beh dituna sangkan urang selalu bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala anu selalu mapari nikmat ka urang tanpa nyewa, tanpa bayar, walaupun urang teu taat ka mantenna, walaupun urang gopet ibadah ka mantenna, tapi Allah teu pernah diren-diren mere nikmat ka urang sadayana. Mudah-mudahan para santri sadayana Allah nakdirkeun jadi generasi anu sae, anu mulia dunia, mulia akhirat, kenging ilmu anu bermanfaat dunia akhirat. Pang-pang nama mudah-mudahan para santri-santri Al-Hikmah jadi generasi anu berakhlak.
Jadi manusia anu berilmu amaliyah oge beramaliyah anu dasarna ilmiah beh dituna gaduh akhlak anu sampurna, akhlak hasanah, akhlak anu karimah, akhlak anu solehah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten aku tiasa salami wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.